di letak, Acan? Ayah di kantor. Itu sarapan atau dituang ya? Ayah di kantor. Ari ibu mau disuruh heula. Ayah di kantor. Ayah di kantor tak tadi teh. Alhamdulillah kepanggil oge. Jumput atuh imah teh. Paket. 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 Paket tahun? Ini kami dari paket ntar aja, Pak. Wow. Atas nama Apih. Betul? Mengapa paketnya? Mengapa? Kela. Tadi lah. Mana, Pak? Paling saheula soalnya enak kerkiral. Loba paket tidak sesuai. Mengapa? Nah, bener. Saya pesen Magic Jar. Keur anak nasi. Siap. Nah, disana heula kela. Naon ieu? Perasaan beli Magic Jar. Datang kupluk dalam budak nih. Kumaha urusan ieu teh? Punten Pak, mohon maaf. Kalau mau komplain, silahkan langsung ke kantor. Teu bisa gitu. Abi mah ngan nganterkeun hungkul, Pak. Anu nganterkeun saha ka dieu? Ya abi mah ngan nganterkeun hungkul. Anu mawa ka dieu saha? Abi Berarti tanggung jawab saha ayeuna? kantor. Mangga na kantor. Da abi mah ngan nganterkeun hungkul. Panitinya anu nganterkeun oge. Ya da abi mah ngan nganterkeun Kumaha teh hungkul. hayang apal? Balik lagi Magic Jet, datang helm. Ya da abi mah ngan nganterkeun. Mau bayar ieu, bawa deui tuh. Ada setiasa. Bawa deui. Setiasa, Pak. Bawa deui. Biasa. Bawa moal. Moal. Nah gua anterin nya. Awas. Pasti si Abi belikan helm baru. Bagus, ada yang resep. Udah kesepeun halus. Siap, Pak. Sok bisa ke kantor. Iya. Dia ngerti. Udah balik.
mah turunan. Nah, ada mah hidung. Kan ada yang mata jakar.